Eh, tas di mana ta? Iya, tos balanja, Abah. Ya, jangan sangu. Nya, iya. Abah tos mereka mana ya? Ya biasa abah mau ngalukar ke kieu dah. Oh, mampir heula atuh ka bumi ayo ah. Ayo tuh. Ya, Kang eta heula di ditu bumi ah. Sok bah calik tah. Nah, Bari ngantosan ieu lah bukanya. Geus burit tah geus rek maghrib. Oh, nya bah atuh Iya. Siang keneh padahal bah lah. Hujan musim hujan lah. Oh, nya nya atuh nya. Oh, iya, nya. Mun mun siap siap. Ye, Mang mana? Rencang sangu teh? Ah, ya ya iya iya. Mana? Ya. Aduh, atuh nu kieu Mang ieu mah runtah lain rencang sangu. Kumaha ieu teh? Nah, harus jadi runtah ya. Ieu tinggal di Mang tuh. Runtah ieu mah lain eta. Ye, pahil itu jeung saabah tadi euy. Pahili, nya naha aya saha gitu. Tadi teh Bah Debleng ka dieu ngan bieu teh ka mana deui nya ada nyebut. Oh, nyaho omoran pahili. Oh, Ayo naon nu kieu mah tuh. Hah? Oh, saya kitu merek naon saabah Debleng Oh, sok heula nya. mah teangan deui nya. Urang ka jero deui. Oh, gawekeun abah-abah tuh deuh. Teangan ku aing geura ka mana lah. Tah, geuning ampek deui, Bah. Naon tah? Iya kumaha ieu pahili ieu jelema naon ieu, Bah. Naon? Tingali. Hah? Ini abah nu tadi. Oh, pahili eta teh. Pahili. Pahili. Kumaha bertiga hari tuh teh. Aduh nya kumaha atuh. Udah. Kumaha tuh? Buka imah ngambek tuh. Ada teh nyana naon teh. Oh pahili dah kumaha tuh. Geus lah, pokona mah ngiu tanggung jawab jeung urang hayu ka ditu ah. Yuk ah. Us tah ieu ye, saabah ieu ye nu ngahilikeun tadi teh. Ye, nya sok atuh Mang, bah cara likeula tadi dinya tah di nu kursi. Oh atuh nya, meh teh kesel ah. Sok dieu, dieu, ayo. Kade, bah. Ulah sakali-kali deui engke mah kikituan teh. Pami bade ieu teh tinggalian heula nya. Tinggalian heula ku abah teh. Ieu teh naha hak urang atau hak nu sanes kitu nya. Ulah padu canak wae teh. Nya nya. Pamali gitu Kang, abi mah resep gitu teh. Naon naon. Kade ulah sakali-kali deui. Apunten abdi. Kade ulah sakali-kali deui pokokna nya. Moal moal moal. Oh cik ka ditu we ah. Keun bae Mang lah geus dicarekan mah sugan ke karasaeun sugan eling ke mah. Ya urang buka jeung naon Mang euy eueuh rencang sanguna ieu. Oh, dibawa ku si abah tadi ongko Bah Debleng. Oh lah teu balik ieu mah euy. Anjay. Sekian dan terima kasih bersama saya Bah Debleng dan saya Cep Ubrus dan saya Jang Bontot dan saya Ampus dan saya Apih Junen dan saya Mang Sota. Semoga kalian terhibur.